Waulis, tongnya tuh wae atuh sia mah. Kada. Dahar jeruk. Ieu dahar jeruk. Ieu ngadon nyatu wae mun emang ngetik henteu. Da tadi ge diketik beta demi Allah. Anjir mulai. Mulai mabok. Kekela. Nah, ngobrolna jadi kieu. Da tadi teh riur ka abdina teh. Nah, teu ngadongeng teh jeung sieu mah tong boro ngadangukeun kenang. Cep babe. Lain ari maneh nah jadi balelol nginum naon sih teh? Aya nu nyekok be. Nyekok anjing edar. Tekila naon make jeruk sagurupa. Ari caina mah teu. Caina mah dikitu teh teu sabaraha teu naek-naek cep. Teu naek mah ku kulub jauh. jauh anjis. Matak mabok nu kitu teh. Eta teh marek teu mabok kumaha tuh, cep sagelas lek. Aya mun 80 kuriling mah ngawa ereking teh karabut kieu sarwa. Lieur kitu we nguriling. Lain maneh teh tadi pan ngetik di ditu. Naha ayeuna ku urang digeroan jadi balelol kieu nginum naon? Karek naek bajik jag, cep. Naon bajik jag? Bajik kurang nunggu 3 minggu. Siapa keracunan atau lain mabok? Oh, jadi tampil lah cepnya. Jeruk-jeruk maneh, aing mah. Tah, terus maneh melalaikan tugas, oi. Geus mah telat, kadua ulah minum-minuman keras kieu gawe di tempat kieu mah. Aduh, cep. Da minuman teh teu pati keras tadi nama teh. Kumaha gitu? Ya buskin karena freezer jadi tua. Es sama es. Es. Eta es. Sama. Es sama es. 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 Tekeras tadi nama. Kan dikulkas ke? Simpen dina freezer. Tuas. Demi Allah ta. Balik aja. Kapal.